الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي ألف بين قلوبنا فأصبحنا بنعمته إخوانا الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji sinareng syukur orang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana dina enjing-enjing ieu alhamdulillah Allah masih mapari nikmat ka urang sadaya. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat orang tiasa kempel dina majlis ilmu ieu, kempel di bumi Allah Subhanahu wa taala dina raraga ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta talabul ilmi, kewajiban anu melekat dina diri urang sadayana tikawit urang balik, tikawit urang sadayana aya di dunia ieu dugi ka akhir hayat urang sadaya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ka istiqomahan ka urang sadaya kangge tiasa istiqomah dina ngalaksanakeun sagala rupi kewajiban ka Allah, ninggalkeun ngantunkeun sagala rupi larangan-laranganana. Mudah-mudahan orang sadayana dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala janten jalmi-jalmi anu istiqomah dina ngalaksanakeun kewajiban, dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, oge mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salaku umatna anu tetep nyepeng pageuh kana ajaranana. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatna di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ahli pangaosan rahimakumullah, dina salah sawios hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun hadis dina ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun surat Al-Mutaffifin ayat ka-14 sareng ka-16 dugi ka-16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun kalla innahum ar-rabbihim yawma idzil lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak, bahkan apa yang mereka kerjakan itu telah menutupi hati mereka. Kalla innahum ar-rabbihim yawma idzil lamahjubun. Sekali-kali tidak, sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang dari melihat Allah.
Thumma innahum lasalul jahim. Kemudian sesungguhnya mereka benar-benar masuk ke dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin ahli pangaosan rahimakumullah. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun jalmi-jalmi anu ngalakukeun dosa, jalmi-jalmi anu ngalakukeun maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, maka digambarkeun ku Allah Subhanahu wa taala rana ala qulubihim, ya. Akan ada bakal aya sesuatu titik hitam, ron, noda anu bakal menutupi hati mereka. Dan noda tersebut yang akan menghalangi dia juga untuk di akhirat nanti memandang, melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Noda dosa itu juga yang akan menghalangi dia dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka para wargi sadayana rahimakumullah, ayat ieu ngemutan ka urang sadaya bahwa setiap ngalakukeun hiji perbuatan dosa maka sebanyak itu noda anu bakal nutup kana hate urang sadaya. Upami disebatkeun dina hadis Rasulullah SAW, hadis Rasulullah SAW anu diriwayatkeun ku Imam At-Tirmizi. Dauhan Rasulullah SAW, innal mu'min idza aznaba kana nuqtatun sauda fi qalbihi fa in taba wa naza'a wastaghfara suqila qalbuhu fa in zadat fadzalika ar-ran alladzi dzakarahu Allah fi kitabihi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hadis Rasulullah SAW ieu ngajelaskeun ayat anu tadi nembe diaoskeun bahwa innal mu'min saestuna seorang mukmin idza aznaba ketika dia berdosa kanat nuqtatun sauda maka akan ada noda hitam fi qalbihi dina hatena fa in taba upami jalmi mukmin eta tobat, upami jalmi mukmin eta tobat wa naza'a wastaghfara kemudian beristighfar kepada Allah, ke Allah Subhanahu wa taala, sukila qalbuhu maka akan kembali putih, ya. Kembali bening hatinya, ya. Kembali bersih dari noda hitam tersebut. Wa in zada tapi lamun terus-terusan ngalakukeun kamaksiatan, zadat maka noda hitam tersebut akan terus bertambah. Fadzalika ron, itulah yang disebut sebagai ron yang disebutkan dalam Al-Qur'an surat anu tadi disebutkan kallabal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hadirin rahimakumullah, upami orang ningal dina Al-Qur'an ternyata lafad atanapi anu diterjemahkeun dosa teh dina Al-Qur'an aya beberapa kalimat, aya beberapa kata anu pang seueurna tetapi anu langsung disebatkeun nyaeta lafaz dzanbun. Dan bunyilah langkung seueur atanapi sering disebatkeun dina Al-Qur'an, ya.
salah sawiosna disebatkeun dina surat Yusuf. Yusuf a'rid an hadza wastaghfir li dzambika. Dina surat Yusuf ayat ke-28 disebatkeun Yusuf a'rid an hadza, wahai Yusuf lupakan ini. Wastaghfir li dzambika, dan mohonlah ampun kepada Allah li dzambika, atas dosamu. Jadi dzanbun ieu nyaeta ngagaduhan hartos dosa. Yusuf ayat 28 salah sawiosna seueur deui sapertos dina surat Asy-Syu'ara oge ayat ke-14 walahum alayya dzambun fa akhafu ayaktulun jeung anu sanesna. Lafaz anu sanes ya anu sami ngagaduhan hartos dosa nyaeta khoti'ah. Nah, lafaz khoti'ah ieu oge sami ngagaduhan hartos upami ditinggal dina terjemahan Al-Qur'an ngagaduhan hartos dosa. Nah, dina Al-Qur'an salah sawiosna disebatkeun dina surat Al-Baqarah ayat ke-81. Bala ma kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaik ashabun nar hum fiha khalidun. Ya. Bala ma kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Ya. Barang siapa berbuat keburukan dan dosa, man kasaba sayyi'ah wa ahatat bihi khati'atuhu, dan juga melakukan dosa ya, berbuat keburukan dan juga dosa. Nah, khati'ah diterjemahkeun atanapi hartosna dina Al-Qur'an oge ngagaduhan makna dosa. Salajengna lafaz anu katilu sering oge disebatkeun dina Al-Qur'an nyaeta lafaz ismun. Nah, salah sawiosna disebatkeun dina surat Al-Baqarah ayat 85. Tanapi anu caket nyaeta dina anu pendek ayatna dina surat Al-Baqarah 182. Faman khafa mim musin janafan au itsman. Ya. Barang siapa yang khawatir bahwa pemberi wasiat berlaku berat terhadap sebelah atau berbuat dosa au itsman, ya, berbuat dosa atanapi kesalahan. Nah, ieu oge ngagaduhan makna dosa sami. Nah, tilunya aya deui ya, sami ngagaduhan makna dosa nya eta lafaz junah. Nah, ieu disebatkeun dina surat Al-Baqarah. Dina surat Al-Baqarah 158. Inna Shafa wal Marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Ya. Barang siapa yang berbuat atau haji ke Baitullah maka tidak dosa baginya mengerjakan sa'i di antara keduanya. Nah, junah. Aya deui lafaz anu sanes tapi biasana digunakeun lafaz sering nama digunakeun lafaz jamakna nyaeta lafaz jurmun. Nah, tapi biasana seringnya digunakeun lafaz mujrimun. Lafaz naon isim fa'ilna.
ngagaduhan hartos dosa. Nah, hadirin rahimakumullah, santos orang uninga kana lafad-lafad dosa ya anu aya dina Al-Qur'an tangtos upami dijabarkeun deui ternyata antawis kalimat-kalimat ieu ngagaduhan makna anu benten. Kalaupun ku urang sadayana biasana diterjemahkeun dosa sami, tapi upami dikaji deui ternyata kata-kata ieu kalimat-kalimat ieu ngagaduhan makna anu benten. Margi dina Al-Qur'an mah para wargi rahimakumullah, lamun aya dina bahasa urang aya istilahna sinonim persamaan kata gitu nya. Nah, upami dina Al-Qur'an mah teu aya namina persamaan kata teh. Margi antawi satu kata dengan kata yang lain itu memiliki makna yang berbeda. Kalaupun arti nasami tapi maknana berbeda. Nah, jadi lamun orang mendakan dua kata anu berbeda tapi ternyata dina terjemahan nama sami, eta teh salaresna mah upami dikaji dina naon makna sebenarnya, makna sesungguhnya itu ternyata berbeda gitu. Nah, sapertos lafad anu sering ku urang diaoskeun ya. Dina surat Al-Kahfi tiap malam Jumat urang ngaoskeun surat Al-Kahfi dina ayat ka-87 ya. Disebatkeun di dinya ayat famasta'u ayyadharuhu wa masta'u lahu naqba ya. Famasta'u ayyadharuhu wa mastata'u lahu naqba. Mereka tidak mampu ayyadharuhu ya, bercerita tentang Ya'juj dan Ma'juj ya. Mereka tidak mampu untuk mendakinya, famastata'u lahu naqba, dan juga mereka tidak dapat untuk melubanginya. Gitunya. Naon bedana? Tidak dapat sami duanana, famastata'u gitunya. Ya. Upami ditingali terjemahna sami dua-duana teh tidak dapat mendaki, tidak dapat melubangi. Ya. Bentena naon? Ternyata upami dikaji dina tafsirna famasta'u teh hartosna tidak dapat dan belum pernah dilakukan. Ya. Ya. Jadi tos nyerah ti payun samemeh dilakukan dan mengatakan saya tidak mampu gitu ya. Nah, tapi lamun istata'u ya. Nah, ieu mah tos dilakukeun heula, tos aya upaya heula, tos aya usaha heula. Nah, tos aya usaha upaya, nah nembe santos eta mereka mengatakan saya tidak mampu. Ngangge ta di dinya istata'u gitu. Nah, eta sakedik para rahimakumullah sakali deui dina Al-Qur'an, bahasa dina Al-Qur'an ya, kalaupun memiliki kata yang berbeda, arti yang sama tetapi memiliki makna yang berbeda juga. Ya. Uyandai karena pembahasan orang sadayana para rahimakumullah, ismun dosa, zanbun ya. Nah, anu kalebet kategori dosa teh ya. Aya dua. Anu kalebet kategori dosa teh aya dua. Anu kahijinya eta tarkul awamir, anu kadua fi'lu an-nawahi, ninggalkeun perintah Allah, ninggalkeun kewajiban ya. Anu kadua nyaeta ngalakukeun larangan Allah ya, ngalakukeun larangan Allah. Nah, hadirin rahimakumullah, dua nana ieu mangrupikeun dosa, dua nana mangrupikeun kamaksiatan. Ya. Nah. Tapi teu sakedik jalmi
ngarasa dosa lamun ngalakukeun larangan Allah. Tapi leungit rasana dosa lamun ninggalkeun parentah Allah. Duanana padahal mah sami dosa, nganaon? Ieu rasa anu kadang leungit tina diri manusia, tina diri seorang mukmin. Ya. Ya. Ayeuna seueur jalmi tangtos ninggalkeun larangan. Tidak minum khamr gitunya. Ninggalkeun zina, ninggalkeun judi sanes kanterna, tapi salat tara. Ditaros kunaon teu judi haram. Dosa. Kunaon teu zina maksiat. Kunaon teu salat ya males gitu. Teu ngarasa bahwa eta teh sami-sami dosa. Gitu. Nah, para wargi rahimakumullah, zaman ayeuna mah tong borong ngabedakeun antara tarkul awamir sareng fi'lul nawahi. Dina tarkul awamir oge kadang aya perbedaan. Ya. Aya perbedaan sikap, ya. Aya perbedaan sikap antara kaum muslimin. Contohna para wargi rahimakumullah, ya. Aya sebagian orang anu salat nama getol dilaksanakeun, tapi nalika tos lebet kana kewajiban zakat ieu teu dilaksanakeun. Ya. Padahal dua-duana sami-sami kewajiban, sami-sami awamir, ya. Sami-sami perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ninggalkeun salat mah asa dosa, tapi ninggalkeun zakat mah asa biasa-biasa wae. Gitu. Pas ayeuna sapertos kitu makana para wargi rahimakumullah, ya, sepeninggal Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, nalika aya satu kaum, satu umat, ya, satu kelompok orang-orang yang tidak membayar zakat, ya, langsung ketika itu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menyiapkan pasukan untuk menghadapi, untuk memerangi orang-orang tersebut. Ya. Kalaupun sebagian orang sahabat aya anu protes gitu kan, ya khalifah, ya, wahai khalifah, mereka masih melaksanakan sholat, iya mereka masih kena sholat. Ya. Tapi kata Abu Bakar As-Siddiq, saya akan memerangi orang yang memisahkan antara sholat dan zakat. Ya. Sami-sami dua nana kewajiban, sami-sami dua nana perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tapi sebagian aya anu merasa dosa ketika meninggalkan sholat, tapi tidak merasa dosa ketika meninggalkan zakat. Ya. Kan nembe di dinya nya, nembe dina tarkul awamir. Ya. Da acan dina fi'lun nawahi oge sami. Gitu nya. Da dina ngalaksanakeun larangan-larangan Allah, ya, eta oge mangrupikeun dosa sadayana. Ya. Sadayana dosa. Tapi sebagian aya anu ngarasa dosa lamun ngalaksanakeun tapi henteu ngarasa dosa lamun ngalaksanakeun anu sanes. Gitu. Aya anu ngarasa dosa lamun naon nyandak hak batur, mencuri, tapi teu ngarasa dosa lamun ngalaksanakeun judi. Ya. Ya. Judi mah terus gitunya. Ya. Kalaupun itu dosa, tapi lamun nyandak hak batur, mencuri, maling, ya, asa ngarasa dosa, tapi lamun judi mah teu. Padahal para ustaz rahimakumullah, laranganna sami dina Al-Qur'an. Ya. Laranganna sami dina Al-Qur'an. Ya. Ya. Nah, hadirin rahimakumullah, ya, ieu anu dimaksud atanapi dampak tina seueurna kamaksiatan. Ia dampak tina merebakna kemaksiatan, sehingga, ya, hal-hal anu ku urang dianggap sebagai sebuah maksiat, ya, karena tos seueur teuing aya di lingkungan urang sadayana, jadi dianggapna biasa-biasa wae. Para wargi rahimakumullah, kapungkur zaman simkuring, ya, zaman bapak-bapak ibu-ibu oge gitunya. Lamun wengi-wengi aya kumpul, ya, aya kumpulan pamuda, aya istri saurang di dinya asa sok ngarasa isin. Gitu. Tapi lamun ayeuna gitunya, karena memang tos biasa sapertos kitu gitunya.
kondisina sami terus biasa sepertos gitu sehingga kumpul istri pameget wengi-wengi dina naon di sisi jalan sanes kantana atawa di tempat-tempat anu sanes teh jadi asa tos biasa gitu ya. Nah, para wargi rahimakumullah ya. Orang-orang zaman dulu ya, generasi sahabat, generasi tabi'in boro-boro ninggalkeun salat, tinggalin non salat berjamaah atanapi kadang henteu ngalaksanakeun salat, henteu ngalaksanakeun amalan-amalan sunnah, eta tos ngarasa dosa. Ya. Tapi ayeuna ya tong boron salat berjamaah nya salat nyalira oge kadang tos ditinggal. Nah, eta para warga sang rahimakumullah, ya. Maka hal ieu tangtos kedah diantisipasi di lingkungan urang sadayana. Mulai ti lingkungan rumah urang sadaya, keluarga urang sadaya, lingkungan masyarakat urang sadayana, ya. Sehingga hal-hal keburukan ya anu menurut urang sadayana eta teu sae kirang sae ieu langkung saya diminimalisir ya. Ya. Memang gitunya antawis amar ma'ruf nahi munkar teh langkung berat kena nahi munkar. Ya. Makanya tugas guru jeung tugas polisi teh cenah sabenerna mah sami ya. Tapi bedana lamun guru mah lebih ke amar ma'rufna, lamun polisi mah nahi munkarna gitu. Ya. Tapi langkung berat keneh nahi munkar makana gaji polisi jeung guru beda gitu. Agang keneh gaji polisi. Nah, hadirin rahimakumullah. Ya. Nah, eta gitunya. Jadi perbedaan sikap ya, perbedaan sikap orang, perbedaan sikap umumna kaum muslimin ya, ngabeda-bedakeun antara satu perintah dengan perintah yang lain, membeda-bedakan antara satu kewajiban dengan kewajiban yang lain, membeda-bedakan antara satu larangan dengan larangan yang lain. Ya. Sehingga ya urang sadayana tangtos anu berupaya menjadi orang-orang yang baik, berupaya menjadi mukmin yang benar gitu ya. Kudu memperlakukan perintah-perintah Allah, kewajiban-kewajiban teh sami sadayana ya, perintah Allah ya. Memperlakukan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala sami sadayana. Hadirin rahimakumullah, salajengna tina amalan atanapi tina perbuatan dosa sareng maksiat ieu muncul asar pengaruh dina kahirupan urang. Muncul pengaruh dina kahirupan urang. Baik itu pengaruh itu terhadap diri sendiri pribadi, kadang pengaruh itu juga muncul terhadap keluarga ya. Langkung bahaya upami pengaruh dosa maksiat eta teh berpengaruh terhadap lingkungan masyarakat urang. Nah, maka para wargi sang rahimakumullah, seueur saleres nama pengaruhna tapi dina kesempatan ieu panginten didugikeun sakedik pengaruh asar al-maksiat. Asar dzunub wal ma'asi, pengaruh dosa dan kemaksiatan dalam kehidupan. Salah sawiosna anu kahiji nyaeta hirmanul ilmi. Hirmanul ilmi. Maksiat akan menghalangi ilmu.
Hadirin rahimakumullah, salah sawiosna diungkapkan ku Imam Asy-Syafi'i dina salah sawios syairna ya, syaqautu ila waqi'in su'a hifdzi wa arsyadani ila tarkil ma'asi ya. Saya syaqautu ila waqi'i ya, mengadu kepada Imam Waqi', guruna Imam Syafi'i. Tentang apa? Su'a hifdzi, tentang burukna hafalanku. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi, maka Imam Waqi' mengarahkan, menyarankan untuk tarkil ma'asi, meninggalkan maksiat. Fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhdalil 'asi. Karena sesungguhnya ilmu adalah cahaya dan cahaya tidak akan masuk ke dalam hati yang bermaksiat kepada Allah. Nah, hadirin rahimakumullah ya, maka dina hal ieu salah satu pengaruh khususnya terhadap pribadi, terhadap individu nyaeta hirmanul ilmi ya. Menghalangi ilmu ya. Nah, maka ya wabil khusus ka para santri saneskanteuna anu tangtos nuju talabul ilmi, umumna ka urang sadayana oge anu ngagaduhan kewajiban talabul ilmi sami gitu ya. Supados urang sadayana lebet ilmu teh leres-leres, bukan hanya sekedar dina hafalan, bukan hanya sekedar dina tulisan ya, tapi benar-benar lebet karena diri urang sadayana, janten karakter urang sadayana gitu ya. Janten bagian tina sifat urang sadayana ya. Maka tebihan maksiat ya, margi tangtos ilmu teh bukan hanya sekedar anu dihafal, bukan hanya sekedar anu ditulis, tapi leres-leres anu lebet kana hati urang anu tiasa diamalkeun ku urang sadaya. Eta nu kahiji. Salajengna hadirin rahimakumullah, salah sawios pengaruh ilmu pengaruh dosa anu kana kehidupan urang sadayana anu kadua nyaeta hirman rezeki, terhalangna rezeki. Dina hadis riwayat Ahmad, Rasulullah SAW menyebutkan upami ketakwaan, jika ketakwaan adalah penyebab datangnya rizki, maka sebaliknya meninggalkan ketakwaan hartos ngalakukeun kamaksiatan berarti ia anu bakal menimbulkan kefakiran, terhalangna rizki. Dan seorang hamba dicegah rizkinya dicegah rizki dari seorang hamba itu akibat dosa yang diperbuat. Nah, hadirin rahimakumullah ya, dosa menghalangi rizki ya. Sahenteuna para wargi sang rahimakumullah, anu dimaksud di dieu nyaeta barokah tina rizki ya. Margi ternyata teu sakedik ayeuna secara zahir ya, pandangan urang sadayana, dina pandangan mata urang sadayana ya, aya jalmi-jalmi anu ahli maksiat bari rizkina lancar ya, ya. Eta mah tangtos mangrupikeun naon bagian tina istidraj ya, panyungkun ti Allah Subhanahu wa taala ya. Sahenteuna panginten eta teh mangrupikeun naon leungit kana kabarokahan rizki ya. Lamun rizki anu haram atanapi rizki anu tadi bercampur dengan rizki yang baik, maka akan terbawa sadayana gitu. Akan terbawa buruk sadayana gitu. Nah, maka para wargi sang rahimakumullah ya. Nah, dina hal ieu ya, dina naon bab muamalah kapungkur oge kantos kusim kuring didugikeun ya, perkawis non harta anu halal, harta anu haram teh leres-leres kudu dipisahkeun ya, secara penulisanna atanapi naon penggunaanna leres-leres kudu dipisahkeun ya, supados lamun diangge sasarengan ya,
tiasa janten eta bakal naon jadi haram sadayana, bakal jadi ngahalangan karena kabarokahan harta urang eta gitu. Utamina tangtos dina kamaksiatan ieu para wargi rahimakumullah ya. Margi leres-leres ima janji Allah Subhanahu wa taala bahwa ketaatan itu adalah penyebab datangnya rizki, sedangkan kebalikannya dosa kemaksiatan eta teh mangrupikeun sebab terhalangna rizki urang sadayana, sebab terhalangna barokah tina rizki urang sadaya. Maka hadirin rahimakumullah ya. Yakinlah ketika kita meninggalkan sebuah kemaksiatan, ketika kita meninggalkan sebuah dosa gitunya, pasti Allah Subhanahu wa taala bakal masihan ya rizki anu langkung ageng, langkung barokah, langkung halal gitu ya. Teu sakedik ayeuna para rahimakumullah ya jalmi anu leres-leres hijrah ya tina perbuatan tina perkara-perkara anu haram gitunya. Ternyata namina rizki mah gitu kan terus diatur ku Allah Subhanahu wa taala ya. Namina rizki mah terus diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia meninggalkan perkara-perkara yang haram, maka dia akan diganti dengan yang lebih baik ya. Tiasa janten anu langkung sae teh nya belangkung barokah ya. Tiasa janten anu langkung sae teh nyaeta anu langkung barokah ya. Nah, margi para wargi rahimakumullah tangtos dina bab harta makan langkung sae kene seueur bari barokah daripada sakedik teu barokah nya eta mah kahoyong urang sadaya kitu. Gitu. Gitu. Nah, salajengna para rahimakumullah kemaksiatan akan menimbulkan wahsyah. Wahsyah teh nyaeta jarak ya. Fi qalbihi bainahu wa bainallah ya. Dosa kemaksiatan akan menimbulkan, memunculkan jarak, wahsyah, yajiduhal asi yang akan ditemukan oleh pada seorang ahli maksiat fi qalbihi dalam hatinya ya bainahu wa bainallah antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Maka hadirin rahimakumullah, ketika kita ada jarak dengan Allah Subhanahu wa taala, jauh dari Allah Subhanahu wa taala, maka ya ibadah urang sadayana, dosa non ibadah urang sadayana, doa-doa urang sadayana tangtos langkung tebih deui sareng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan disebutkan dina keterangan hadis Rasulullah SAW menyebutkan ketika ya kita melakukan kemaksiatan, salah sawiosna memakan harta yang tidak halal, ya, maka akan terhalang, ya, akan tidak diterima sholat seseorang itu selama 40 hari. Nauzubillah min dzalik. Salah sawios tangtos penyebab tina dosa maksiat eta. Tangtos langkung tebih tidinya, ya. Ketika seorang banyak melakukan kemaksiatan, banyak melakukan dosa, ya doa-doanya juga bagai sakumaha diulang-ulangna doana, sakumaha orang ngalakukeun sagala rupi upaya oge, ya fa anna yustajabu lahu Rasulullah sallallahu kumaha bakal diterima doana lamun eta jalmi ngalakukeun kamaksiatan, ngalakukeun dosa, ya. Sakumaha disebutkan dina salah sawios hadis Rasulullah SAW ya bahwa seseorang ya melakukan perjalanan kemudian
mengangkat kedua tangannya, ya Rabbi, diulang-ulang terus doana, ya. Tapi wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, ya, wa mashrabuhu haramun, wa hudiya bil harami, ya. Makanan anu haram, anggoan anu haram, leuteun anu haram. Fa anna yustajabu lahu? Maka bagaimana Allah akan menijabah, akan menerima ya doa-doa? Karena karena aya jarak antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Salajengna para rahimakumullah, ya. Orang-orang yang melakukan maksiat, para ahli maksiat, salah satu pengaruhna bukan hanya dia jauh dari Allah Subhanahu wa taala, tapi dia juga akan jauh, ya, bainahu wa baina ahlil khair, antara dia dengan orang-orang baik, dengan orang-orang yang baik juga, ya. Selain jauh dari Allah Subhanahu wa taala atau keobat, juga akan ada wahsyah, akan ada jarak antara dia, ya, bainahu wa baina ahlul khair, antara dia dengan orang-orang baik. Argi para wargi rahimakumullah, umumna sapertos kitu. Lamun bahasa ayeuna manaon circle na teh kitu gitu. Ya, circle na orang-orang ahli maksiatnya di dinya jeung orang-orang ahli maksiat deui kitu nya. Circle na orang-orang baik jeung orang-orang baik deui kitu nya. Nah, maka ketika sudah terjadi pemisahan atanapi jarak sapertos kitu gitunya. Nah, maka akan sulit ya untuk mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, sedangkan salah sawios upaya urang sadayana untuk membersihkan hati kan, ya, dina salah sawios syair disebutkan gitu kan, salah sawios upaya untuk kita membersihkan hati, membersihkan diri kita, membersihkan dosa-dosa kita adalah berkumpul dengan orang-orang baik, ya. Berkumpul dengan orang-orang baik maka akan terbawa baik, ya. Nah, tapi lamun sebuah kemaksiatan terus-menerus dilakukan gitunya. Nah, maka akan ada jarak antara dia dengan orang-orang baik sehingga akan ada tidak akan ada upaya juga untuk bisa membersihkan dan juga mensucikan hatinya. Nah, salajengna para rahimakumullah, anu kalima salah sawias asar tina maksiat nyaeta taksir umurihi. Akan menyulitkan urusan-urusannya, ya. Ya. Maksiat, ya, akan menyulitkan urusannya. Nah, sebaliknya ketika ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan urusan-urusan kita, ya, maka kemaksiatan, dosa akan menyulitkan urusan-urusan kita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ya. Jalmi anu takwa akan diberikan jalan keluar, akan dimudahkan urusan, akan dimudahkan rizki. Maka sebaliknya, ya, orang-orang yang berdosa ahli maksiat, ya, dijauhkan dari rizki, terhalang dari rizki seperti yang disebutkan, ya, urusan-urusannya juga akan dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Salajengna hadirin rahimakumullah, anu kadengar di antara
asar pengaruh tina maksiat anu kagenepnya eta annal ma'asi tuhinul qalbu wal badan. Tuhinul qalba wal badan. Melemahkan hati dan badan. Melemahkan hati dan badan. Para wargi rahimakumullah, ya. Namina kamaksiatan tangtos hiji perkara anu saleresna mah gitunya. Anu saleresna mah bakal melemahkan badan gitunya. Sok ayeuna jalmi ngalakukeun kamaksiatan. Ya, minum khamr, minum minuman keras gitunya. Saleresna makan merusak hati, merusak badan, merusak akal pikiran sanes kanten. Ya. Jalmi ayeuna ngalakukeun larangan Allah, mencuri, capek gitunya. Daripada ngalakukeun kitu kan mendingan damel sakalian gitunya. Ya, capek oge naon kenging rizki berkah anu halal gitunya. Ya. Namina jalmi kenging rizki tina maling mah gitunya. Nah, memang hanya naon dipayuneuna mah seueur gitu kan, tapi ieu capek badan, capek hati. Gitu. Senantiasa akan diberikan rasa was-was, ketakutan. Sieun lamun kapanggih. Ya. Sieun lamun katangkep KPK gitu mun ayeuna mah gitu pejabat mah gitu. Sieun kapanggieun. Gitu. Ya. Jadi kalaupun tangtos non secara zahirna katingalina siganu enakeun, siganu resep, bahagia gitunya. Tapi salaresna mah badanna capek, hatena utamina gitu kan capek. Ya. Diberikan rasa ketakutan, was-was, kekhawatiran gitu kan. Terus menerus gitu. Nah, maka para warga rahimakumullah sebaliknya gitunya. Harta yang sedikit tapi didapatkan dari sesuatu yang halal itu akan membuat seorang jadi tenang. Gitu. Ayeuna beda. Coba ya perhatikannya. Ucing dibandingkan aku ucing. Ucing lamun keur dahar lauk tapi eta pamasihan ti urang, pamere ti urang langsung eta mah tenang biasana. Gitunya. Beda lamun ucing menang maling tina non meja makan gitunya. Eta katingali ge langsung lumpat gitu. Eta gambaranna ucing. Urang ge saptos kitu gitunya. Urang lamun kenging harta halal sakedik oge tenang hirup teh gitunya. Ya. Tapi lamun menang maling gitunya. Nah, was-was gitunya. Sieun kapanggih, sieun katewak gitu saya sekantena. Nah gitu. Maka ini akan melemahkan hati, melemahkan badan. Terus sakedik nu kitu. Salamet tapi eta da ai namina hate mah Pak was-was masieun mah khawatir tetep aya wae biasana gitu. Salajengna apa sareng ya. Katujuh ya. Ya. Anu katujuh asar pengaruh tina kamaksiatan nyaeta hirmanu ta'ah. Ya, tangtos namina hiji perbuatan dosa kamaksiatan biasana ya akan naon sapertos rantai gitu. Lamun tos ngalakukeun hiji kamaksiatan hiji dosa pasti bakal ngalakukeun dosa anu sanes. Ya. Jalmi lamun sami sapertos lamun ngalakukeun atanapi ngadugikeun kebohongan. Lamun dusta, kebohongan pasti bakal mencari alasan-alasan yang lain, kebohongan-kebohongan yang lain, dusta-dusta yang lain. Ya, sami sapertos kitu. Namina maksiat para rahimakumullah, dosa ketika dia melakukan satu perbuatan dosa maka akan ada dosa-dosa yang lain yang dilakukan. Ya. Komo anu namina istilahna ummul khaba'ith teh khamr.
ya. Ya, namina khamar para rahimakumullah, minuman keras ya. Ya, untuk mendapatkannya kadang dilakukan atau napi non berbuat tina perbuatan dosa gitu nya. Yang minum khamar sabada minum khamar pasti ngalakukan dosa-dosa yang lain. Gitu nya. Ya. Artos jang meserna tina maling dipeserkeun kana khamar sabada ngalakukeun naon minum khamar mabok ngalakukeun dosa deui nu sanes. Terus eta namina dosa mah kitu. Ya. Kumaha ayeuna teu sakedik para rahimakumullah ya. Anu terjerat anaon namina anu kacanduan judi online cenah kitu nya. Anu kacanduan judi online teh biasana lamun tos seep sagala rupa kitu nya. Biasana sok angger panasaran keneh eta teh kitu nya. Ya, panasaran keneh kumaha carana nya? Ya ngalak non ku cara atau napi milarian dengan cara-cara yang haram gitu kan. Dengan cara-cara yang dilarang gitu. Jadi namina kemaksiatan terus akan melakukan kemaksiatan yang lain sehingga khirmanut ta'ah, terhalang dia dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali betul-betul bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala gitu. Hiji deui para rahimakumullah ya. Anu kadalapan nyaeta annal ma'asi taksirul umur wa barakatuhu. Kemaksiatan taksirul umur, memperpendek umur dan menghapus keberkahannya. Ya. Salarosna para rahimakumullah maksud memperpendek umur di dieu teh dina hal naon dina hal kabarokahanana gitu. Benten sareng orang-orang ahli taat ya, para ulama tos pupus oge kadang sok masih keneh dikenang kasayanana gitu. Ya. Orang-orang ahli maksiatnya naon anu dikenangna gitu nya. Lamun tos maot mah nya entos we kitu. Komo kabarokahan nalika dina kahirupanana. Salerosna mah naon umumna tangtos pemahaman urang sadayana namina usia mah tangtos tos ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maksudna memperpendek di dieu teh nyaeta dina hal tadi ya. Dina hal bahwa orang-orang ahli maksiat ketika dia meninggal, ketika dia mati tangtos-tos dipopohokeun segala rupana. Ya, benten sareng ahli taat, sebenten sareng anu ahli ibadah, ahli khair, ya. Ya. Tos lami pupusna oge masih keneh dikenang kasayan-kasayanan. Gitu. Nah, maksudna di dinya para rahimakumullah. Maka ya naon kabarokahan dina usia urang sadayana tangtos dina hal ieu anu dipikaharep ku urang sadayana. Pendek panjangna usia urang sadayana teu aya nu uninga, Allah Subhanahu wa taala hungkul nu uninga kana usia urang sadayana. Tapi tangtos anu diupayakeun, nu diusahakeun ku urang sadayana ayeuna nyaeta kabarokahan dina usia urang. Kabarokahan dina umur urang sadayana, kabarokahan dina kahirupan urang sadayana. Nah, hadirin rahimakumullah, maka kemaksiatan akan menghilangkan keberkahan. Ya, akan menghilangkan keberkahan. Namina barokah teh salah sawios ulama nyebatkeun ziyadatul khair, bertambahna kebaikan. Ya. Nah, tapi jalmi ahli maksiat tangtos kasaya naon anu bakal berkembang, kasaya naon anu bakal bertambah teh aya gitu. Tapi tangtos namina ahli atau napi ahli ibadah gitu nya. Maka akan bertambah kebaikan, bertambah kebaikan terus menerus karena keberkahan dari amal ibadahna. Ya. Hadirin rahimakumullah. Terakhir, salaras nama upamiku orang di lenyepan, ya, asar-asar atanapi pengaruh-pengaruh maksiat dina kahirupan ieu teh, ya. Naon memang ayat anon
terbukti adanya sapertos kitu. Tapi cukup dengan seseorang diberi gelar ahli maksiat saja itu sudah membuat buruk ya citra seseorang. Ya, sudah membuat buruk nama seseorang. Ya. Itu perlu aya asar-asar atau nanti dampak-dampak iya. Tapi dengan berubahnya status seseorang dari ahli taat, ahli khair, ahli ibadah jadi ahli maksiat. Eta tos non perubahan atau napi non dampak anu ageng luar biasa dina kahirupan. Ya. Sakumaha disebutkan dina ungkapan Ibnu Athaillah Sakandari dina hikamna disebutkan walau lam yakun fil ma'siyah illa tabaddulal ismi lakana kafian. Ya. Lamun seandainya dalam kemaksiatan itu tidak ada dampak yang lain kecuali perubahan nama, ya, lakana kafian, maka itu salaresna cekap kangge urang sadayana jantan tazkirah ka urang sadaya. Ya. Kalau seandainya tidak ada dampak dalam kemaksiatan, maka cukup bagi kita untuk menjadikan ini sebagai peringatan kangge urang sadaya. Fa innaka idza kunta ta'ian tusamma bil muhsin muqbil. Ya. Maka sesungguhnya jika engkau adalah orang yang taat dan dinamai orang baik yang menghadap Allah, ya, dinamai dengan muhsin, orang yang berbuat baik yang menghadap Allah, maka sudah cukup. Nah, maka sebaliknya wa in kunta asiyan intaqala ismaka ila musammal mu'rid, ketika engkau bermaksiat, ya, maka namamu berubah menjadi orang yang paling jelek. Maka selarasna perubahan nama, perubahan istilah, perubahan naon gelar kangge seseorang, ya, itu sudah cukup memiliki dampak yang besar bagi kehidupan dina kahirupan orang sadayana, ya, dibanding di samping dampak-dampak anu sanesna gitu. Artosna para wargi rahimakumullah, ya, teu kedah ngantosan dampak ia muncul dina kahirupan orang sadayana, tapi ketika kita melakukan kemaksiatan, ya, diberi gelar al-asi, diberi gelar seorang ahli maksiat, itu sudah cukup menjadi peringatan kangge orang sadayana untuk kembali membersihkan, merubah gelar ulang, merubah nama orang sadayana jadi ahli khair, ahli taat atau napi ahli ibadah gitu ya. Nah, hadirin rahimakumullah, eta panginten nu tiasa didugikeun dina kesempatan enjing-enjing ieu, mudah-mudahan tangta sakedik anu didugikeun ieu tiasa janten tazkirah pangemut kangge urang sadaya, ya, kangge urang sadayana kangge senantiasa berada dina jalan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa berada dina lindungan Allah Subhanahu wa taala ku cara urang ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala, ninggalkeun kana kamaksiatan ka Allah. Amin. Eta panginten saya dugikeun, hatur nuhun kana sadaya perhatosanana, hapunten kana sadaya kahilapan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.